Amoy teh ka mana nya? Heueuh puguh geuning eueuh nya. Ka mana si Nok Amoy? Tara mandi Nok, ieu bodas geuning. Naon sia? Bodas bodas. Aing mah blasteran, aing mah blasteran Australia jeung Irak, aing kumaha? Sia mah ngaledek Hese makana hese le. Sia teh morning lamun kasep sia Kumaha ngajut. Tah lain ku aing tangan teh le. Duit senang tuh ngalapa. Saya nih. Ding doraka ai sengan bae teh kakolot. Ya dah, abang aing intip bae awewe. Nya nih mah aing teh pan nanya teh masalahnya datang ka lembur nah nyambungkeun kana cai. Geus lah ngapalah kitu naon. Si Amoy teh ka mana nya? Heueuh puguh geuning eueuh nya. Ka mana si Nok Amoy? Jangan sugan. Beuh atuh lah. Lah nyata geuning tepat ngintip si Amoy na. Nya, heueuh hari jangan eueuh. Jangan aya bae. Makanya nih seuri. Aing keur di balong kita aing sok inget kana masa lalu. Masa lalu naon? Aing pernah ketemuan jeung lalaki di dieu. Jadi flashback inget. Emang nah lalaki na? Beungeutna rabi. Sarua juga juga dina foto mah. Aya dina foto mah kaset mah aing tapi siga bujur se. Kenalanna di dina Facebook. Aya dina Facebook mah beungeut kaset. Pas anjing aing ketemuan teh rabi. Pada kuan kamu Heh, itu si Amoy itu jeuleu. Orang teh tangan bae. Gitu ya. Hoi, ka dieu. Nyana di teangan bae kanti bae. Nyapean bae aing. Sia ge saperkeun. Woi, goblok sampai saya kali bae. Sia lu teangan ku aing kanti bae sia. Goblok sia. Geus lah tong ditulungan mah dia teuing lah. Moy aing sia naha lah. Sia naha, sia naha, Sia banget. kok ka adi deui sugan. Banget siapa yang goblok sia mah. Nya cari brengsek. Aing mah kabur aing teh. Wah, aing ditolong kenangan cai hayang ngising aing lah. Bisa sakit saya anjing mah. Buat Anjing nah jadi lapu di dia. Atuh sia teh ditu kauk bae. Sia jadi bae luhur. Nah cenah. Eh bae. Yo, turunan indungnya teh di dieu, di Pakwangi. Nya sok iseng bae geuning. Indungnya mah di aing, tara iseng ieu kosnya neh. Nya mah iseng wae ka aing teh. Oh deh. Heeh. Lah. Emang indung gue orang Lebak Wangi. Atuh heueuh, aing indungnya teh ade aing. Oh deh. Heeh, makanya soalnya sok iseng aing ka aing teh. Sing doraka, ai isengan bae teh kakolot. Ih, anu amal tuh. Modal, weh diintip lah. Ka mana Mang? Ngintip. Jadah, kamang aing intip bae awewe. Lir, kandinya nih lempeng jauh-jauh ieu nih. Amoy we. Kumaha mana nih? Nah, nu ngabejaan di Lebak Wangi ieu teh, daerah Lebak Wangi ieu. Jauh geuning. Heeh. Pasti aya teh nu ka mana. Kayak mangkat ka Hongkong nih. Ai dia mah perlu le. Berdoa gitu. Berdoa. Lir, kela tuh, gitu lah capek euy. Anu minum yeuh. Mau duit teh nya nih jang melias. Itu mau duit. Tenang tuh, kalapa. Soalnya nih batur. Cek catatan kakek aing ge tiba heula ulah maling ieu. Dosanya nih daripada aus urang. Emangnya nih mau nginum? Hayang mah hayang, tapi aya zaman eueuh. Atuh urang cari aman heula le. Zaman mahan sibir eta mah nya nih. Ayo si we mah le. Aing naik ka jeuneuh. Oh, ini nungguan di handap balik tempokeun sing aya jama perhatikeun. Mun aya jama kunci artinya nih yo. Tungguan. Atuh resikonya aneh nya nih nginum. Aus sih we. Kan ieu mah jiga monyet naik ka lain. Lah tarik teh nyebut monyet nah. Ayo. Makan si Roma. Jauh le. Capek le. Tuh dah ek make lip-lip mah eueuh ieu. Hah? Haus. Bismillah bae lamun labuh mah teu nanaha. Jauh kana peucit. Gue awasin si eja mah. Moal tenang. Udah kana arawi sih heh. Aduh, iya parangling mang heh. Geus tarandur, tandur iraha ieu mang. Ieu teh karek ge 2 poe amang teh puguanan duh, tapi teh rada hese caina geuning tandur teh. Nya sugan-sugan bae tuh bisa ieu lah dimulus gitu. Ai cai mah Kemis jeung Sabtu lain datangna. Nya. Poe naon deh? Cuman ayeuna teh halodona kurang jelas ieu teh. Tos lila mangkat teh datang. Oh, kedung deui ge datang cai mana? Kemis jiga teh kan poe Salasa. Hah? Mah aing teh pan nanya teh masalahnya datang ka lembur nah nyambungkeun kana cai teh nyambung pisan sia mah. Atuh kapan aing ngebahasna sawah di tandur? Ye, kan ka dieu teh ngilikan mamang teh erek ngajak gelut ieu teh. Dia atuh pan aing mah ngabahas ieu ngebahas sawah tandur aing ge nanya kana Jakarta Jakarta. Sia udut sugan. Mau udut teh ngomong-ngomong ye, mamang cang ngopi jang udut dia. Aduh, kumaha udut ketinggalan aing. Geus tah ngabalas nu kitu naon nu kitu untungna. Ya ulah urang mah da dulur kudu ieu. Bang, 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 naon sia teh? Itu budak saha itu nu balik kalapa mah? Ende, budak ende. Teu jauh itu make baju beureum jeung hideung. Wah, oh geuning. Kalapa mang di alam kalapa aing nah ditaekan. Age sabar budak Indonesia. Age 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 kumaha nu urang itu? Tarima aing melak di barang leutik. Asli asli orang Indonesia. Anjing sia. Woi woi woi. Woi. Banget nyane adian deui. Nyane sih ngageruan siga ngageruan maling aing tiluhur tuh geus neangan cai cecewok eueuh cai aing. Atuh aing teh tadi neangan nyane bae. Sia mah aing kalah teguri bah siga badak erek nyuksruk kana kubangan. Cai mah di hawangan ge ngayah, kali cecewok di hawangan bae. Teh si teril, teh si teril aing mah biasa biasa cecewok naon bae ge make keran aing mah. Heh tinggal putih bujurang geus budug ieu. Sia mah teh nyaho aing mah lamun cecewok lain ku cai biasa aing mah ku cai pegunungan. Nah, cai biasa jamak kieu jamak sugi kieu rencem ta aing mah jele. Ya mas eta eta mah, mas bohong eta mah. Banget siapa yang mas bohong bos bohong. Aing itu udah ditewang ngajabal aing saunggal poe. Makana bisa bakal beli mas kieu teh nya mah teh nyaho bae. Ya ayo lah. Ta lain ku aing ditaekan teh le. Kabogoh nyane ieu. Heueuh eta nah. Tahir sia teh lupatan geus teh geus siga badok cangcut teh sia mah. Gimana bae? Gimana bae aing tadi ka babaean hayang ngawaduk hayang geus nepi ka nyusup naon tah jeung babaturan aing trio geng. Iya tadi kan be. Wah, ya badak berculah hiji goblok sih ngalewat bae geus teu kadeuleu. Ieu kabogohnya terus kieu. Enok sehat. Alhamdulillah, sia kan dibae nya neh, unggal malam minggu eueuh bae sia karang da sabelah sugan. Aing geus tara diapelan liang aing ka kapongpet di bae. Ai sia nu mabur. Mabur-mabur sia di teang jiga barog cangcut teu dek timu. Playboy nok gimana? Playboy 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 na playboy cap kendi sia gentong. Bau alus-alusna playboy garanteng mah boga jiga gabentar guludu kos kitu. Alus-alusna. Nok mah ti baheula ada teh kitu bae ih. Atuh dah sia na aing ngadon di parkosa unggal poe dikawin hanteu. Sia mah PHP bae jadi lalaki teh goblok. Lek. Nah. Mundir. Itu. Cuma terus kana karar itu bae sia aing ge teu kaparaban ngan nempo awewe herang saeutik bae bohong ilah. Dewi tong daek. Budak bareungeut sakitu pas-pasana, madang ge sabudug sakali. Tong dia angkril keur eueuh duitan. Duitan. Heeh. Yang naon eueuh duitan mana? Budak medem uyuhan mah dake kejurasin wae. Nok aing kenalan geus. Kenalan kenalan beungeut sia aing kudu dikoren kenalan bae hayu aing ge teu kaparaban. Atuh kenalan doang nok. Geus tong kenalan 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 sia lah. Bungkus sih. Kurang lagi hayang. Bungkus bungkus emang babaturan aing kejo kasreng heuh lah. Tara mandi nok oh, ieu bodas gini. Naon sia? Bodas bodas. Aing mah blasteran aing mah blasteran Australia jeung Irak kayak kumaha. Sia mah ngaledek bae. Makana hese le. Sia mending lamun kasep sia mah ngajuruna tina ieu naon asopan oh. Goblok aing ngajuru tina asopan aing sageulis-geulis kieu siga Cherry Bell. Ngajuru tina asopan. Udah jauh. Tidak jerokok kok aing nongol goblok sia mah. Tuh, kamu tak tuh kita kasar oh bener. Oprek ya. Beungeut sia haradean tah geus alus-alusna nya. Sia kemarin tadi maling kalapa. Nenek. Woi, sia, sia, woi. Woi. Thank you.